Para pelaku mangrupa spesialis nusuk ngaganjel mesin ATM. Tah kawas kia aksi pelaku nalika karekam kamera pengawas di salah seji gerai ATM di SPBU Panembong, Jalan Insinyur Haji Juanda, Kabupaten Cianjur. Dina rekaman kamera pengawas, salah seorang lelaki tengah tuwu make kopeah bodas tembong kawas nuker nyokot duit dina mesin anjuran tunai mandiri atau ATM. Satu tas reng saya talala kita ngasongkan mesin ATM na kahiji wanoja anu ayat tukang ngenana. Nalika rek ngasupkan kartu ATM, korban tembong heseun make mesin ATM, tapi ka etalalaki anu make kopea haji teh mantuan. Laina dibantuan, etalalaki teh horeng panipu. Dina eta rekaman kamera pengawas tembong pelaku duaan derong mangrupa karaman nu sok ngaganjel mesin ATM. Pelaku anu oge menta nomor PIN ATM korban, saterusna nukerkeun kartu ATM, kukituna secara laluasa ngeruk duit tina rekening ATM. Balu karena korban nandangan rugi 4 juta rupiah tur saharita laporan ka Mapolsek Cianjur Kota. Ada yang melaporkan kira pukul 7 malam ke sini terkait tipu penipuan ATM yang dimana lokasi di pom bensin SPBU Panembong. Memang di sana ada tempat ATM bersama. Memang pada saat itu korban sedang mengambil uang untuk keperluannya. Namun pada saat itu ada yang mencoba menolong dengan alasan menolong, tapi memang ada tipu daya di sana. Tapi kakiwari pihak unit Reskrim Polsek Cianjur Kota masih ngalakonan panalungtikan kalawan ngaguar keterangan korban jeung hasil rekaman kamera pengawas. Heri Setiawan, Bandung TV.